Di mana-mana jelema maca isuk-isuk 7 balik, sore-sore 7 balik. Bacana ieu Hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. 7 balik, isuk 7 balik teh subuh, isuk-isuk lah. Jeung sore memeh magrib atau atas magrib dibaca 7 balik 7 balik. Nah ieu bakalna kafahullahu ma ahammahu, bakal dihasilkeun daun anu dipake kahayang ku urang. Ya Allah, ilmu ieu lain lalagaan ieu, ilmu ieu. Kanyawan saya nyandung kan? Tah. Jeung di maksudnya bahasa teh kieu nya dihasilkeun maksudnya bagus menurut Allah. Ih, hayang naon bae hasil bahkan di dieuna kafahullahu ma ahammahu shadiqan kana bihi kadiban. Pohara. Eta mah maksudnya dek bagus atau dek bohong, dek bener atau dek teu bener, pokoknya mah boga maksud maca eta geus hasil teh pokoknya. Ya Allah, sakitu doang teh, isuk-isuk 7, sore-sore 7. Ayat ieu teh bagus lamun dibaca ku urang bada subuh 3 kali. Beres wiridan anu ti Kangjeng Nabi, istighfar 3 kali, la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu sampai selesai 10. Allahumma ajirni minan nar 7, Allahumma antas salam wa minkas salam sampai selesai. Belah dituna maca tasbih 33, alhamdulillah 33, Allah akbar 33. Pan cenah kiai mah tilok akur sih. Ya kiai mah subhanallah 10 bae kumaha aing bae. Sia mah 33. Aku lagi pernah nanyakeun ke abah, kenapa itu maca eta itu? Ye. Jadi kieu cek kan urang mah boga santri, geus urang wiridan dikurangan ngajar. Oh gitu, subhanallah 10 bae, 11 balik. Atuh ai henteu mah panjang keneh henteu rek ngaji mah. Si mah di lembur ngaji henteu naon henteu nurutan aing 10 deui. Kabelah itu mah 5 bae lah. Kiai 10 urang cenah ta'adub, ta'adub. Goreng ada atuh kiai na 10 urang na 10 mah. Nurutan Sidina Ali burungana. Teh tetep di imah mah eueuh gawe urang teh teu naon 33. Minimal 10 tuh kan. Terus baca yuk. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa 'alaihi tawakkaltu wa rabbul 'arsyil 'azim. 3 kali. Ieu teh rahasiana panjang umur. Ieu lamun urang daek maca ieu ba'da subuh 3 kali panjang umur. Cek aki-aki umur 80 moal aing mah. Moal cek aing. Ih geus berket-berket aing cek. Siapa bloon? Ibadah tuh. Gaji masih dipanjangkan umur. Incu paeh deui cek. Aing mah masih keneh aya keneh bae terus. Beak anak beak incu beak. Aing meningkat kuari 95 gara-gara maca laqad ja'akum. Panjang umur jang bekel ibadah ka Gusti Allah Subhanahu. Aing geus umur 80 tahun can bener bae ibadah teh, ah mulai deuk maca ieu sugan dipanjangkan umur. Hayang beuki mantep ibadah ka Gusti Allah. Jeung rahasiana mun jelema deuk dipanjangkeun umurna dibere daek maca laqad ja'akum. Kebelah ditu nama dicoba kurang laqad ja'akum teh 3 kali ulah napas. Laqad ja'akum rasulun. Tah lamun masih kene kaburu 3 kali ulah napas berarti orang sehat. Masih kene panjang umur. Nah, lamun urang sakali kaduana geus ah salah ieu mah tereh ieu. Tereh. Beneran Ki Khairun almarhum almaghfurlah. Ki Khairun teh bapana Ki Romli, Ki Romli teh bapana Abah Kula. Abah Kula teh Abah Haji Damyati, Abah Kula jadi kula ka Ki Khairun teh kaopat. Kula bin Kidamiati, Kidamiati bin Kiromli, Kiromli bin Herun. Nya nama tah lamun aya jelema non gitu ngaranna meriang. Cai cai. Sangarana. Ulah ditinggalkeun nya. Asal geus kitu bae geus. Ha karumpul kabeh anak itu bener bae. Eta teh geus asal dibaca tah laqad ja'akum sakali dua kali katilu kali geus teu kuat geus. Ulah ditinggalkeun. Tah eta Ki Herun eta beneran ieu mah. Ya lamun tilu kali masih lancar keneh. Insyaallah sih cager deui ceuk teh. Insyaallah cager deui ini mungkin bener. Bener. Eta Abah Haji Herun laqad ja'akum. Kula ge osok tah ku teh dipetakeun ku kula teh. Eta kula nanti abah nanti kitu bela. Boleh tinggalkan. Panjang umur. Tapi osok kebeneran, osok kebeneran bener. Kieu cenah J jelema bisa kede sih ya ngobrol mah. Tapi ieu cek hate teh dibacaan tapi geus teu kuat, nyesek teh. Tetep we geus ulah ditaringgalkeun. Bener. Sampai kaduana. Oh. Entak aya nu jieuna ulah minta cai ka kiai cek. Asal cek kiai ulah ditinggalkeun geus. Geus lah ulah antepkeun lah cek teh. Ieu mah lamun geus jadi. Urang encan jadi mah ulah wakah. Urang na geus tetangga laqad ja'akum rasulun. Ah teres ieu mah ya. Oh, siana eungap. Ulah sok sok-sokan heulanan. Wiridkeun ku sorangan we heulanan wiridkeun ku sorangan. Ulah wakajang tatangga-tatangga. Cobaan coba aing tuh nu menta nu naon. Oh nu menta nu naon coba. Asana isukan ya. Emang aing teu kuat laqad ja'akum ya. Ulah ya lamun geus kataekan sering dibaca ku urang tek hadiahan abah hadiahan ke Herun tek osok kajadian padahal mah sehatkeun cenah kieu tetep ulah ulah tinggalkeun lah bener. Aya nu geus kritis di rumah sakit kieu bade di ICU laqad ja'akum lancar keneh panjang umur insyaallah. Nu paehna nu mau cai. Hiji baca ieu geus urang carita ibadah bae. Carita ibadah hikmah nama panjang umur. 3 kali ba'da subuh insyaallah. Mun urang dikersakeun daek maca eta osok dibere panjang umur tur bisa ibadah. Kan mantap. Nabi Darda gola man gola idza asbaha wa idza amsa hasbiyallah la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu huwa rabbul arsyil azim sab'a marrat kafahullahu ma ahamma. Di mana-mana jelema maca isuk-isuk 7 balik, sore-sore 7 balik. Bacana ieu hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. 7 balik, isuk 7 balik teh subuh, isuk-isuk lah. Jeung sore memeh magrib atau atas magrib dibaca 7 balik 7 balik. Nah ieu bakalna kafahullahu ma ahammahu, bakal dihasilkeun daun anu dipake kahayang ku urang. Ya Allah, ilmu ye lain lalagaan ye ilmu ye. Kanyawan saya nyandung kan. Tah. Jeung di maksudnya bahasa teh kieu nya dihasilkeun maksudnya bagus menurut Allah. Ih, hayang naon bae hasil bahkan di dieuna kafahullahu ma ahammahu shadiqan kana biha kadiban. Pohara. Eta mah maksudnya dek bagus atau dek bohong, dek bener atau dek teu bener, pokoknya mah boga maksud maca eta geus hasil ge pokoknya. Ya Allah, sakitu doang teh isuk-isuk 7 sore-sore 7. Hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Bahkan Ki Muslim Benda Kerep, Ki Kaukab, ka Ki Zaini, ka Abah Doyong. Cukup bae cenah ba'da salat maca hasbiyallahu wa ni'mal wakil 3 kali. Rasakeun coba gengke. Mantas salat 3 kali hasbiyallahu wa ni'mal wakil, hasbiyallahu wa ni'mal wakil, hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Diterusir wa hasbiyallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, hasbiyallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man, hasbiyallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Geus teh unggal bada salat sakitu. Eta mah ti Ki Muslim ka Ki Kaukab terus ka Ki Zaini, tah ka Abah Doyong, Ki Abah sok diwiridkeun bae tah ku Abah Doyong, Abah Agrat. Eta wasiat ka Abah dibaca bae terus ku Abah bener rasakeun teu kudu caritakeun engke enak bener tah asal mata salat hasbiyallahu wa ni'mal wiridan nu biasa heula terakhir hasbiyallahu wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir hasbiyallahu wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man hasbiyallahu wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir bakal jala lembar segala 3 balik ta salat Masya Allah. Aya anu diijazahan ku Abah almarhum hasbiyallahu wa ni'mal wakil 3 balik unggal bada salat kabeneran manehanana teh ieu kitu usahana proyek begitu proyekna gagal ceurik kan ka Abah ceurik dibere eta bae cenah wirid hasbiyallahu wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir 3 balik ta salat insyaallah bangkit deui diwirid bae ku nyana teh bener hasbiyallahu wa ni'mal wakil ni'mal maula mun leuwih oh salah cek Abah leuwih mangan 3 bae heulanan sok kaju hayang leuwih-leuwih diwirid ku nyana bener eta setahun ngawirid eta ya Allah proyekna bangkit kembali pohara barang bangkit deui poho deui teu baca deui hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Nah kadang dibaca kadang henteu kadang dibaca kadang henteu kaditu mah lepeh henteu ambruk deui ambruk deui bebeja deui ka abah-abah mah nyahoan eta si hasbiyallah na teu dibaca deui nyahoan da abah geus bagus-bagus cak abah teh tuh aya wali tapi dongeng di seputar wali wali geus bisa hiber teh satu ketika nyana teh gitu ragrag untung ka laut oh, untung ka laut dari ragrag bugu juga atau lamun ka darat mah geus selesai ragrag ka laut nyana kaget ya Allah ya Rabbi kok abdi bisa ragrag sih sakieu keur geunaheun-geunaheun aja anu ngajepret eueuh naon eueuh untung bae aya anu mawa tongkang aja dibawa ka eta ka lawan gara-garana ka parahu salametkeun nyana taqarrub ka Gusti Allah terus taqarrub taqarrub aya ta ilham maneh tadi subuh maca hasbiyallahna ngan sakali nu biasa 3 kali ya Allah ragag ragag atuh sia mah geus ragag deui ti jebur bae kabeh maca tilok naon tilok kan pohara eta dongeng bakat wa fi nawadiril usul an Buraidah qol qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man qala asyra kalimatin inda dubri kulli salat wajadallahu gitu naon ngaranna indahunna takafian wa majziyan khamsun lid dunya wa khamsun lil akhirat 7 10 hasbi Allah bah ujian nu 5 urusan dunia bakal hasil maksud cukup muyah bagian akhirat lagi geus moal ka neraka di dunia 5 teh bakal hasil maksud cukup muyah mayeh hayang nanaon ge aya akhirat lagi moal tersentuh api neraka ieu ye baca kurang sapoe sapeting 10 bali 10 10 10 ge hiji-hiji doang. Hasbiyallahu lidini hasbiyallah hiji tah hasbiyallahu lidini hasbiyallahu lidunyaya Hasbi Allah lima ahamani, hasbi Allah liman bago alayya, hasbi Allah liman hasadani, lima. Hasbi Allah liman kadani bisuin, hasbi Allah indal maut, hasbi Allah indal masalati fil qabri, hasbi Allah indal mizan, hasbi Allah indas sirat. 10. Mual tersentuh api neraka di akhirat. Mizan lancar, sirat lancar. Di dunia na dipake naon gitu ngaranna cukup. Terakhirkan sekaligus hasbi Allah la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Tah wiridkeun eta. Ieu cenah kieu atuh kunaon teh difotokopi ke. Cerita heula ieu mah nah ke kadelek waing hayang apa henteu sia ngawiridna. Ayat terakhir dina surah Taubah ayatna ieu, laqad ja'akum rasulum min anfusikum aziz al ayat. Ieu ayat khitab khusus kafara orang Arab. Orang Arab anu nyaksian kana turuna Kangjeng Nabi, kelahiranana, turunanana, sekaligus diutusna Kangjeng Nabi menjadi Rasul Allah. Tetapi ayat teu meunang hidayah mah hese tetep. Urang nu jauh jarak, jarak tempuh anu jauh, jarak masa anu lila, tetapi urang dibere hidayah ku Gusti Allah teu wauh ka Kangjeng, teu apal tempat lahirna, tapi geus kapiheulaan ku cahaya ilahi iman urang ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mahal teh iman teh, ya Allah ya Rabb. Tinggal mempertahankan iman, keyakinan, sababaraha lengkah deui urang hirup bakal balik ke alam barzakh. Teu rugi, teu cangcaya urang paeh mawa keyakinan iman ka Allah, iman ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pertahankan eta kajen teh ditembak. Geus, kajen ditembak, dibunuh, dikumaha. Allah Muhammad, Allah Muhammad, iman ka Allah, iman ka Kangjeng Nabi. Salam. Ya Allah ya Rabb. Tapi lamun ku urang ditilik kuari, tilik kuari. Saking informasi geus poharana. Dek neangan bebender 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 geus teh kudu ngaji melalui informasi elektronik ambalaya. Tapi itu dibere hidayah mah hese. Nu mantak peperangan multinasional Baghdad genjlong negara kabeh pimpin ku Saddam Hussein. Gua mah inget kan lain rek nyaritakeun, lain rek nyaritakeun peperangan, rek nyaritakeun berbagai komentar, komentator-komentator tentang Baghdad, iulah itulah iulah perang. Begitu Gus Dur ditanya, bagaimana Gus tentang perang Baghdad? Ngapain kita bicara Baghdad? Udah nggak usah diikuti. Bicara kita aja negara Indonesia. Sampai mati kamu tidak akan ngerti. Teu paham urang tentang Baghdad mah. Nu ngarti cuman Gus Dur. Moal keotakan cek urang, cek ngomong urang nama sia daripada mikiran Baghdad mendingan dagang toge bae geus. Dagang jengkol bae geus. Geus sasawi dagangkeun ka dinya kabeh. Lain ukuran otak sia nyaritakeun Baghdad mah tuh. Beuh, emang Saddam Hussein jelema leutik. Oyag nagara kabeh. Nu ngalawanana ge multinasional Inggris, Prancis, Amerika. Ah, lain lalangan Jerman. Milu kabeh. Lamun leutik negara moal ku kabehan dihantemna. Kulantaran ieu negara boga kekuatan anu luar biasa, diantam lagi ku lobaan. Menang teh nu lobaan can puguh. Sebab naon nu dipake kahayang ku manehna kilang minyak dibom lagi kurang Irak sorang. Per detik ieu naon meunangna hanya menduduki. Urang Irak mah ge di dieu teh gigideug bae. Negara-negara aing diusir deui sia ku aing. Aing mah paeh geus jadi biasa sebab aing mah paeh sorga aing sia. Emang kuari kehadiran Amerika di Baghdad gitu emang nyaman teu nyaman. Urang Irak mah kajen teuing paeh moal ditinggalkeun ku aing negara aing. Naon bebenangan? Henteu aya bebenangan. Nu deuk dimasalahkeun naon kuari? Nu deuk dicaritakeun sabaraha ribu tentara Amerika nu asup Islam. Per detik ribuan tentara nu asup Islam. Urang dikaburkeun teu meunang nyaho. Gehehe, nu potong leungeunna, nu eueuh ceulian, nu eueuh mataan, anu tanpa daksa teu bisa. Leumpang kuari di Amerika, ribuan jelema arasup Islam. Saddam Hussein wasilahna. Urang mah kan teu nyaho informasi nu sabenerna. Kula ge nyaho teh ti almarhum almarhum Gus Dur. Udah, kula nyaritakeun Baghdad sia. Pagawean urang bae sia. Moal kaotakan ku sia. Ye, sakola teu daun teu nyaritakeun Baghdad. Ulah kitu Gus. Atuh kayak resep bae, resep bae, resep bae. Tapi emang gua Baghdad bah. Negara 1001 malam. Beh, emang kumaha sabaran nabi anu diturunkeun di dinya. Lain sembarangan negara teh mah negara kuno. Amerika negara anyar, Inggris negara anyar, kalawan negara kuno. Menang teh gan sakadar di mata dan mengklaim hasilnya datang ke kuari. Ralangsa dan hutang teh gara-gara membabi buta ngalawan Baghdad. Baghdad teh ieu ieu tokoh Baghdad ti baheula. Ti mimiti khalifah kahiji, khalifah kedua dan selanjutnya aya gimbir-gimbir teh Saddam Hussein. Nah, naon kitu ngaranna waliun min auliyaillah. Ye, oh ya negara kabeh ku Saddam mah. Kumisna bisa gede bisa leutik. Saddam. Lamun geus disorot di televisi urang dari Saddam teh, di satu sisi urang resep, di satu sisi urang sieun kayaknya. Aing neuleuh eta aing resep aya tapi sieun aya. Sakitu ge jauh urang ka Baghdad di dieu. Komo jeung jelemana. Tentara Amerika di deuleu doang grupluk emang kumaha gitu. Teu diberitakeun kan nu kitu-kitu mah. Keistimewaan jeung kemaziahanana. Sabaraha ribu orok anu dingaranan Saddam lamun lain gerak Allah moal bisa. Ya di Indonesia bae ge sabaraha ribu orok nu dingaranan Saddam karunyin di awakna ge. Teu garagah cara Saddam teh kitu. Tuh ya Allah ya Rabb. Nah, ieu mah keur carita hidayah melalui peperangan. Ternyata hidayah didapat melalui peperangan. Ieu mah keur carita maha kuasa Allah henteu rek nyaritakeun peperangan multi jeung Baghdad lain. Hese eta mah nyaritakeun anak lantaran dibalik cerita tentang peperangan Baghdad aya satu dakwah anu urang teu nyaho. Anu urang teu nyaho selalu berdoa Saddam, selesai kah ya Allah tugas saya, selesai kah ya Allah tugas saya. Andai kata belum saya siap, andai kata selesai nyanggahkeun abdi ka Gusti. Batur mah perang datang kaos kitu, henteu perlu menang jeung eleh, tetapi melaksanakan tugas saya sebagai kepala negara dakwah Islamnya. Hasilnya sabaraha ribu jelema anu asup Islam. Tah hasilna. Urusan kilang minyak bom jak Saddam Hussein. Eta mah nu pangeran, ku urang ulah ku nyana ulah. Tinggal Amerika bae begitu dibom teh ku Saddam. Wah. Hah? Naon jang urang? Bingung kan Amerika. Urang ka ditu ka Baghdad teh kereta kilang minyak ambalaya berserakan. Berserakan. Negara acak-acakan. Tapi orang Irak bangunna tenang, teu bermasalah. Junaidil Baghdadi aya di Baghdad, Abu Bakar Shibli aya di Baghdad, Syekh Sri Sikti aya di Baghdad, Syekh Ma'rufil Kurhi aya di Baghdad, Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani aya di Baghdad. Tokoh-tokoh sufi dunia anu kuari jadi rujukan seluruh dunia aya di Baghdad kabeh. Tenang urang Baghdad mah. Eueuh ieu eueuh itu. Per detik ieu apakah kacau urang Baghdad? Ketika ya orang Amerika geus deuk siapa orang Baghdad asal bele orang Amerika geus. Ha. Ha. Ih, ngan di berita-berita negara 1001 malam Baghdad. Deh. Pokokna mah urang-urang menyaritakeun Uzbekistan jeung Baghdad sejarah sufi. Pertama Uzbekistan namatkeun Baghdad. Tinggali di perguruan persupian. Lamun encan ka Uzbekistan, can selesai. Setelah selesai di Uzbekistan, mesti Baghdad namatkeunana. Teu kadeuleu ku zohir, ku mata zohir, per detik ieu masih keneh. Perguruan sufi teh seperti eta. Namun encan ka Uzbekistan, can kapanggih jeung guru-guru sufi Uzbekistan, can selesai sufi mah. Ketika geus selesai, doktrin-doktrin tamatkeun ke Baghdad. Tanyakeun coba ge ka jelema ngarti. Dua negara, Uzbekistan, Baghdad, Uzbekistan, Baghdad. Dua eta mah perguruan sufi internasional. Enggeus lamun encan makekeun ka didinya badak eueuh masalah perang hanya sebatas urusan dunia paeh dan hidup titik. Henteu perang geus sarua bae hidup dan mati. Eueuh kesulitan orang Baghdad kuari Amerika ngabangun orang Baghdad geus kieu bae bangun ku sia emang aing ridho teu sakedeung deui perang deui jeung aing sia. Orang Baghdad mah geus kitu, saya diciptakan untuk perang. Deh. Indonesia lain, kita diciptakan untuk korupsi. Jangan tinggalkan korupsi sampai mati, bawa mati. Dia tuh sabodo sia. Aing mah dongeng doang ja. Korupsi teu naon teu. Jeuh aing mah jang korupsi na mana. Aing ge lamun aya mah tundeuk sarua. Di aing ge bangsa Indonesia. Sial, sia nu sial. Iya. Iya bener nyaritakeun peperanganana capek. Mengikuti urang. Wow, tiba heula Baghdad bade diikuti ku ali, ku bangsa sufi-sufi, ku ulama-ulama. Ieu jebolan-jebolan Baghdad nu pararuat. Di mancanagara teh Baghdad kajen ku kumaha ge. Matak dihancurkeun ge ku Amerika. Aya kekuatan anu terselubung, aya kekuatan anu gaib, aya kekuatan anu sulit dicaritakeunana. Bom Baghdad. Dibom. Tetapi rahasiana sabaraha puluh ribu manusia nu asup Islam. Masya Allah kari. Eta ngadoana ge kan Saddam kos kitu. Selesai apa belum tugas saya ya Allah untuk dakwah? Bukan untuk menang dan kalah, tapi dakwah saya selesai apa belum? Kula lamun maca doa Saddam Hussein kos kitu teh sedih kadang-kadang. Naon sedih henteu rek nyaritakeun menang jeung eleh. Tugas saya selesai apa belum? Etalah keistimewaan Saddam Hussein. Oh, diabadikan. Bongkar kuburan Saddam, senyum Saddam. Ya Allah ya Rabb. Anu geus dibunuh Saddam teh. Di naon kitu ngaranna? Oh, setrum, hese kapaehna. Saddam disetrum supaya ngomong tetep Allah. Allah. Teu dicaritakeun. Setrum deui Saddam, di dieu, di dieu. Allah. Ingat ke Hajjaj baheula. Allah. Selesai sudah ya Allah tugas saya. Tek, hai. Bikeun kubur. Gali setelah 1 tahun. Geus diabadikeun senyum, seungit. Caririk sa-Baghdad kabeh. Hehehe. Henteu rek nyaritakeun nanaon deuk nyaritakeun teh hidayah bangsa Baghdad. Hidayah bangsa kafir nu asup Islam na kudu melalui peperangan deuk kumaha atuh nya kos kitu hidayah. Di urang teh eta loba pengusaha-pengusaha Cina nu berhasil teu daek ya asup Islam. Tapi begitu dibere susah deui asup Islam, hidayahna kudu ku susah. Sabaraha encek-encek anu asup Islam di urang ku susah. Cih. Ayo gerak. Anu kamari di demo gubernur Jakarta saha? Batur siap. Oh, eta Ahok tah di demo kan ku kabehan teh. Nah, ieu kan diperkirakan dek asup Islam ayeuna. Dek asup Islam. Ahok teh takwari teh. Wallahu alam menang hidayah ti mana kakarak endek. Tuh, tapi lamun kajadian nya asup Islam, wallahu alam. Iyalah rahasia Allah. Kamari sandeg-degeun henteu deui, kuari rada hanet. Ente mah can nyaho kan kuari perkembangan perkembangan Ahok. Ya, tinggalin zaman sia mah tuh. Ya, mengikuti corona bae corona. Ahok ikuti ku sia. Ya, hampir kuari teh deuk asup Islam. Ya, perkembangan politik teh ulah leleluarna doang. Jerona keur kumaha ieu nagara teh sampai ke eueuh duit aya naon nih di jero teh. Kekacauan-kekacauan dan lain sebagainya. Eta mah urusan lah. Tapi ieu teh di jero da aya naon ieu. Menteri ieu, menteri ieu, menteri ieu dan wuh di jero teh keur pasingi. Pan cenah kieu emang osok ka ditu lelebah omong sia. Udakeun aing segala naon. Tah make jas teh eta tah eta aing eta. Di mana cenah ki eta keur nikahkeun teh. Ah, siapa teh nyaho urusan anak. Teh nyaho aing mah kedele beungeut teh bae teh nyaho kaler kidul sia. Eh, geus aing resep ya ngaji nu geus kieu resep. Jeung nu barodo ki resep. Geus, urang mah bagian urang we nu barodo lah habeknya lah. Penting salamat bener teh. Daripada nu palinter kabalinger. Ye, geus informasi saetik-saetik we ulah loba-loba informasina. Sakitu bae heula ke minggu hareup lain deui ge. Oh. Aya anu masuk Islam na teh hidayah teh keur ngagoler di rumah sakit. Bos. Bos. Bos Indonesia, terus kemudian ke Singapura. Singapura terus ke Jerman. Tidinya jada gering diimpus kieu bos Indonesia. Nah, nyana terus non ngaranna ngagerokeun pamajikan jeung anakna muncak ngomong urang mah ayah ini sekarang harus diridoin mau masuk Islam. Cek anakna jangan bah, enggak, kamu juga harus masuk Islam. Agama yang paling benar adalah agama Islam. Agama yang menyelamatkan kita nanti di akhirat adalah Islam. Saksikan oleh kaum sekalian, bapak mau baca dua kalimat syahadat. Beres baca dua kalimat syahadat, menang 1 jam mati. Di dunia sugih, di akhirat ke sorga. Seneb urang eta Gusti. Cek nafsu urang, tapi kan rahasia Allah eta. Masya Allah karim pohara jasa. Ye, perang Palestina, perang Palestina ya. Perang Palestina, dadi itu, dadi itu, dadi itu. Ayalah seorang Yahudi kira-kira umur bangsa 40 tahun. Kena nyana, kena tembakan muslim. Masuk rumah sakit. Kunaon atuh menang 2 poe ngimpi ka panggih jeung Kangjeng Nabi. Urang kan lamun nyaritakeun kos kitu hese. Ya Allah ya Rabbi hidayah. Menang 2 poe, dah kapanggih jeung Kangjeng Nabi. Kamu kenapa muncak bahasa urang mah? Saya sakit. Sakit kenapa? Sakit tertembak. Oleh siapa kamu tertembak? Oleh pasukan muslimin. Beruntung kamu tertembak oleh muslimin bukan oleh orang kafir. Emang kenapa? Orang muslim itu tidak ada kejahatan. Ini siapa? Saya ini yang dibanggakan dan diinamani oleh orang-orang muslim. Yang bernama Muhammad ya iya. Langsung pelukan dina ngimpina, langsung masuk Islam dina ngimpina. Ku Kangjeng Nabi diusap penyakit urut, tembakan sat, hudang cager, langsung nyana baca la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Dokter kaget. Ih, nanaonan ieu, nanaonan. Ya Allah, ya Rabbi. Wah, sudahlah keluar la ilaha illallah, la ilaha illallahan. Hampir ditembak di rumah sakit. Jangan, coba biarkan. Kita tanya dulu ada apa. Begitu ditanya seperti apa, dibukukan. Kukula boleh bacakan buku bahasa Inggris masalah. Ya Allah ya. Ieu mah carita naon lain carita naon hidayah. Datang teh melalui impian. Nu tadi melalui penyakit, tadi melalui perang. Maha kawasa Allah. Ye, tetap urusan Allah hidayah mah. Innaka la tahdi man ahbabta walakinallaha yahdi man yasha. Jelema nu dipake kadeudeuh ku Kangjeng Nabi. Paman sorangan anu urusan Kangjeng deudeuheun nyaaheun Kangjeng Nabi. Ka Kajeun mang kekeuh kumaha ge ke ku kula dibela di hadapan Allah. Nu matek nu penting emang iman ka Allah, iman ka kaula. Teu cek mang. Ya Allah. Sorangan nu dipake ka deudeukunya teu dibere hidayah mah henteu. Mahal hidayah. Nah, ieu mah rek nyaritakeun teh Kangjeng Rasul teh diturunkeun ku Gusti Allah di Mekah. Dilahirkan di Mekah, digedekeun di Mekah, diutus di Mekah, khusus ke para urang Arab anu nyaksian kelahiran Kangjeng, anu nyaho sepak terjang kehidupan Kangjeng, anu apal diutusnya sebagai Rasulullah Kangjeng. Turunlah ayat ieu ketika Kangjeng ka Madinah. Urang Madinah Juhainiyah sumping ka Kangjeng Qobilat. Aya naon cek Kangjeng? Kami mah eueuh deui iwal ti hayang ditulungan ku anjeun Muhammad. Cinta kami kadeudeuh kami jeung karesep kami teh geus lila ka anjeun. Anjeun teh sumping ka dieu. Betapa bungahna kami ku kasumpingan anjeun Muhammad. Cak Kangjeng Nabi naon dipake kahayang ku anjeun. Natlubu kami meminta teh hiji be kasalamatan jaga di akhirat, di dunia mah moal lila. Dulur urang, anak urang, incu urang geus mararaot lah paling ge jadi cacing tanah tapi engke di akhirat. Ya Allah cek Kangjeng Nabi lamun eta nu dipake kahayang siap. Turunlah ayat ieu. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum aziz. Wahai orang Arab, yakin nyata jelas, yakin geus datang ka aranjeun rasulun seorang utusan min anfusikum ti golongan aranjeun kabeh. Maksudna min anfusikum teh yakni sapagodos pada-pada manusia. Bari apal anjeun kelahiranana, bari apal turunanana, bari apal kahirupan ti leutik datang ka umur 40 tahun diangkatlah jadi Rasul Allah. Min anfusikum sapagodos jeung anjeun. Azizun sifatna Kangjeng Nabi sebagai Rasul teh azizun alaih ma'anitum, pohara pisan sangat pisan ka Kangjeng teh ma'anitum naon anu jadi kamasyakatan aranjeun kabeh, anu jadi kabeng berat anjeun, anu jadi kaembung anjeun teh Kangjeng Nabi teh sangat aziz. Artina aziz teh berat hayang aranjeun kabeh teh ulah aya kasulitan. Hayang Kangjeng Nabi teh ningali anjeun teh salamet. Hayang ningali aranjeun kabeh teh ulah aya we kenakalan-kenakalan. Dibere karakter Kangjeng teh diturunkan ke dunia, diangkat jadi Rasul azizun alaihi ma'anit. Pohara luar biasa Kangjeng Nabi menginginkan urang Arab kabehan khususna ulah aya kesulitan-kesulitan. Ketika urang Arab bagian kesulitan sangat sulit Kangjeng Nabi. Ketika urang Arab aya kategendahan Kangjeng leuwih tegenah deui. Ketika urang Arab teh aya kaembung Kangjeng Nabi leuwih embung. Ulah aya kategenahan-kategenahan terhadap orang Arab khususna umumna ka umat-umat muslimin muslimat. Ulah aya Kangjeng Nabi teh azizun alaihi ma'anitum, berateun ketika neuleuh umat ngarasa berat. Masya Allah. Nu mantak hudang ti kubur teh Kangjeng teh ummati ummati, lain inget ka sorak. Ummati ummati. Bangga urang boga Kangjeng Nabi seperti itu. Bener-bener manusia penyelamat. Anu mikiran umat. Ulah bae tigesle umat teh datang ka ditimbang aya kagorengan, datang ka ngajembat di jembatan Siratal Mustaqim tipoleset teu hayangeun embungeun Kangjeng Nabi, berateun Kangjeng Nabi ketika dalam umatna sing gulimpang di neraka jahanam, ulah datang ka kos kitu. Kangjeng Nabi sangat tanggung jawab luar biasa. Azizun alaihi ma'anittu. Masya Allah pahara luar biasa. Tah ngeunaheun jasa urang boga Kangjeng Nabi seperti eta. Cak Kangjeng Nabi panggilan kaula di mizan, panggilan kaula di jembatan Siratal Mustaqim. Kula nu bakal nyapaatan ke aranjeun kabeh. Geus jelas jelema nu salalamet mah bisa berangkat sorangan ke sorga. Iyalah jelema-jelema nu carilaka menya teu ditulungan. Panggihan kula di mizan, panggihan kula di jembatan Siratal Mustaqim. Kula dia azizun alaihi ma'anittu. Ngarasa berat ketika umat manggih kaberat teh. Ulah aya anu teu salamet hiji-hiji acan. Ya Allah, ya Rabb. Iyalah laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma'anittu. Harisun alaikum tur kasengsem Kangjeng Nabi ka aranjeun kabeh. Anta tadu kana yen menang pituduh aranjeun kabeh. Anu pohara jadi kameumeut, anu pohara jadi kahayang, anu jadi kapikiran per-detik-per-detikna kasengsem mak Kangjeng Nabi teh harisun alaikum ka aranjeun kabeh, khusus urang Arab nu nyaksian kelahiran Kangjeng, anu nyaksian sepak terjang Kangjeng, anu apal turunan Kangjeng, anu apal kana diangkat jadi rasulna Kangjeng. Umumna mah jang urang kabehan Kangjeng Nabi teh kasengsrem mak mak ka urang kabehan supaya urang kabehan teh menang pituduh kabeh. Masya Allah, imankeun ka Allah, imankeun ka kaula sebagai rasul Allah. Ulah datang ke salah ngimankeun. Oh, dari penyelamat iwal ti kula cek Kangjeng Nabi. Nu nuduhkeun bahwa Sang Maha Khalik adalah Allah. Nu nuduhkeun melalui kaula syariat-syariat. Nu nuduhkeun melalui kula karena berbagai hakikat-hakikat hakikat. Kula teh hayang anjeun teh meunang pituduh wabeh. Ulah hayang kaluar tina hidayah. Harisun alaikum. Nu mantak diteruskeun kuari perjuangan Kangjeng ku para ulama. Sarua ngabogaan azizun alaihi ma'anitum harisun alaikum. Lamun kiai henteu boga harisun alaikum, henteu kasengsem hayang menang pituduh. Ka mana bae umat teh lewatna, leumpangna, mengkolna diantep. Ieu kiai anu bahaya nu kos kitu. Anu hararese urang teh ieu teh harisun alaikum. Kasengsem hayang menang pituduh. Ulah aya kesalahan-kesalahan. Di mana aya kesalahan umat teh, urang teh sebagai kiai cemburu. Aduh, bagi jeung salah. Eta teh teu yahueun keur hareupan neraka. Asli bapan urang teh teh keur dicekelan ku malaikat embun-embunan urang. Wa ma min dabatin fil ardi huwa illa huwa akhizun binasiyatiha. Urang teh keur dicekelan embun-embunan teh ku malaikat. Sakapeung waktu malaikat mawa urang ka majelis taklim, mawa urang ka masjid, mawa urang ka pengajian. Sakapeung waktu mah nafsu urang menggebu dibawa urang teh ku malaikat teh melalui nafsuna, melalui nafsu dibawa ke orkes, dibawa ke tempat judi, dibawa ke tempat zina, dibawa ke tempat mabuk. Naudzubillah min zalik. Itu dibawa ieu teh urang teh. Masya Allah karim. Nah, ketika dibawa ku malaikat dikamasjidkeun, bunga urang harisun alaikum. Dibawa ke tempat pengajian harisun alaikum. Dibawa ke tempat benar harisun alaikum. Ketika dibawa ke tempat maksiat, nyeri hati urang, ya Allah ya Rabbi teh nyahoeun teh. Keur dibawa ka neraka nu sabenerna mah. Dibawa ka neraka teh ku malaikat teh ditarik-tarik tuh, ya Allah ya Rabbi. Aslina bahkan seperti eta aslina. Masya Allah karim. Urang teh ieu teh henteu karasa bahwa urang keur dicekelan dicekelan ku malaikat. Dibabawa ku malaikat. Ya Allah ya. Waful mujrimuna bisimahum. Bakal kanyahoan ke di akhirat jelema anu doraka dengan tanda-tanda jeung ciri-cirina kadorakaan jelema. Fatukhadu bin nawasi wal aqdam, diseredan buuk-buuk lamun awewe teh mah sat bin nawasi wal aqdam, diseredan suku-sukuna, dampal-dampal sukuna. Masya Allah karim. Eta teh cek Imam Syaroni lain di akhirat, di dunia keneh ge sarua keur diseredan bae. Turapul mujrimuna bisimahum fatukhadu bin nawasi wal aqdam. Tah, tapi jelema anu bagus mah arifu fi wujuhihim nadratan na'im. Jelema anu bakal dikasorgakeun mah kajahoan dina wajahna nadratan na'im, cerah, ceria, dibawa ke pengajian kajen teuing teu dahar heula kuat. Ngan geus deuleuan jembal. Kiai lospat cenah cek aing. Demo sia ka aing. Nadratan na'im, Masya Allah. Sakedeung deui salat, terus baca Quran, wiridan. Kajahoan di dunia keneh antara ahli Allah jeung ahli neraka. Tarifu fi wujuhihim nadratan na'im. Moal ngahiji. Jelema anu bakal dikasorgakeun jeung jelema anu bakal dikanarakakeun moal ngahiji. Sebab naon? Turapul mujrimuna bisimahum fatukhadhu bin nawasi wal aqdam. Deket ke pengajian, dasar lain ahli Allah mah ngabur. Ji deket ke masjid teu jauheun tihang masjid kos kumaha. Teu jauheun deket ke masjid teh eueuh antara imahna jeung masjid tapi teu jauheun tilok ngitungan tiang masjid. Nya nama. Aya pengajian di masjid eta 20-an jeung tihang, tihangna aya 10, berarti nu gaji 10. Ya. Tuh kan. Tak ieu teh maksudna teu kajahoan. Ku urang bakal jadi ahli sorga ahli neraka padahal kanyahoan. Nyingrai di dunia keneh. Urang kuari samobil haju ngahiji urang jeung camat. Di mobil urang ngahiji jeung camat. Deuk naon nu diobrolkeun bingung. Bingung urang teh, teu betah. Urang deuk ka Bandung, pasti datang ka dieu bae ka Tangerang, ganti mobil bae nya. Bapak-bapak kula-kula emang henteu datang. Beda ngobrolna hese. Tapi pan urang jeung santri deui mah geuneuh sia tinggal nakolan we ieu. Ngeunaheun deuk ngobrol naon bae kumaha urang bae sacalangapna urang. Ngeunaheun eta urang sapagodos ngaranna teh. Tapi urang ngobrol jeung polisi deuk ngobrolkeun naon urang mah. Ngobrolkeun bintang jajang naon bintang urang mah. Hayu coba hayu ngobrolkeun balok jang naon di mah ge ambalaya balok teu kapake tuh. Hah, balok teh teu urang bisa bingung urang. Ya, urusan sekolah teu jaho, urusan tahapan derajat-derajat teu jaho urang mah. Diajak ngobrol ge lah sapira nu kos kitu babari mah babaringan teu hayang nyaho. Sebab naon sapira kos kitu. Jadi dina hartina mah teu nyambung bae heulanan. Urang samobil jeung DPR dek ngomong naon hayu. Kecuali Ki Fudoli lain deui eta mah nya nama. Emang semi nya nama tuh. Bisa eta mah ngobrol sama sebab osok aya bagianana pan per bulan-per bulanana uang jago. Panyana ge sok ngomong sia jadi DPR ge nang aing goblok sia. Barang peuting aing ngadoakeun atuh aya bae kukucuran sia ka aing saeutik. Kiai goblok beureun teh mah nya. Teu bisa urang ngobrol jeung DPR teu bisa. Nyaritakeun perkembangan-perkembangan politik jeung teu bisa. Ieu deuk nyaritakeun naon ieu deuk nyaritakeun teh misah tu'raful mujrimuna bisiba. DPR jeung DPR bangsa ahli neraka. PNS ya atuh anu teu salat sia mah sok ka aing teh goblok. Mana nu benerna heulanan atuh. Teu bisa urang. Tapi kan urang ngobrol kos kieu mah pan ngeunaheun bae sacagalap sacalangapna urang sabodo ngeunaheun teu ngeunaheun sabodo sia. Ngaji los teu ngaji los. Moal cenah mah minggu hareup moal ngaji los. Geus aing mah eueuh nu gaji aing mah jeung anak aing bae. Rantai ku aing anak aing sia. Ngaji sia doan jeung aing. Geus tuh moal bisa tetep sebab laon. Sebab eueuh nu dideuleu iwal ti Allah. Hiji bae ku Allah digerak-gerakeunana. Memang nang saha ditahan ka DJ eueuh nu ditahan. Nang saha eueuh mere sedekah paling 5.000. Dah geus teu kudu mere selakom geus bawa deui duit sia jang sia ka ditu. Geus teu kudu aing mah diuk dengekeun balik beres geus. Ulah dipikiran kiai mah ya Allah sugih. Aing mah beneran bebeakan ya. Soalnya Ki Pudoli teh sok hayang bae nya. Teu kudu geus aing mah mulya lain cak sia, agung lain cak sia, sugih lain cak sia, kumaha Allah nu merena. Beres. Geus mah tadi lagi aing moal mere. Teu kudu mere. Geus. Beres mah bayar hutang sia bae heulanan ka ditu. Ye, ieu majelis kieu 15 miliar leuwih ieu. Ye, 15 miliar leuwih ieu. Apa aya duit sia di dieu? Ya Allah. Ye, sia mah dieu kayuhan ngeunaheun tah. Gas, besok mah nun teu mayar di luar ngajina. Sia jeung kiai mah juga orang tungtungna. Ieu mah aya nu pangnyieunkeun we, ieu mah jelema teu bebeja-bebeja acan. Geus aya duit urang kabeh di masyarakat kabehan babarengan meunang 1,5 miliar. Ieu teh beakna kuari 16 miliar. Encan anggeus. Encan anggeus munarana bakal munara Banten gitu tuh. Encan bangsa 5 miliar deui. Aja nang di mana kini duit teh? Cih, sawa mikiran ka aing. Teu kudu mikiran. Allah sugih. Eh kiai atuh susah aing mah. Ieu mah lain naon ieu. Dek caritakeun teh harisun alaikum masyaallah karim. Kasangserem Kangjeng Nabi teh supaya menang hidayah kabeh umat. Urang teh ieu teh titah nuturkeun Kangjeng, kumaha Kangjeng? Kangjeng teh amar ma'ruf nahi munkar. Mantak cek Kangjeng Nabi, man ra'a munkaran falyughayyir biyadi. Jelema lamun eueuh munkar boga kekuatan, silakan melalui kekuatan. Bila perlu perang. Wa man lam yastati lamun teu bisa fa bilisan ngomong, coprak cara Ki Pudoli. Dibayar ngomong teh dibayar henteu. Lain dakwah teh kos kitu usaha. Tuh, ieu nu bener. Sok anu kasinggung. Atuh lain nyana bae sia ge sarua. Ih, ulah atuh urang dibayar tuh dibayar ngocoprak we terus. Bila perlu kudu kos tukang menta-menta di pasar teh tah. Urang ke pasar Kemis mawa salon. Saudara-saudara sekalian, saya datang ke sini untuk minta bantuan. Jepan goblok atuh. Suka teh dek dakwah horeganan masjid jan anggeus teh beres sama kos itu. Ulah dakwah. Falyughayyir biyadi. Wa ma lam yastati fa bilisani. Wa ma lam yastati fa biqalbi. Lamun teu bisa make kolbu urang wa huwa adaful iman pang handap-handapna iman. Sapeker sapeker dipermasalahkeun. Ribut gede. Tapi nu liwat di hareupeunana rurundayan awewe teh dimasalahkeun. Je, padahal naon ieu fitnah gede ieu. Teu kudu dimasalahkeun tasawuf tasawuf we atuh. Falyughayyir biyadi. Wani nyana radio tatangga dibantikeun, TV tatangga dibantikeun. Kunaon aya nu liwat dadana muka nyana ngahenen bae. Je, tadi mah rada gede teh mah. Tinu imah rada gedean ieu ye. Goblok ieu kiai, goblok ieu, goblok. Gantung kabeh kiai kos kitu ya. Masal gerberatan eta tah. Ih, ndek dakwah nih, bener dakwahna. Lamun urang teu kuat fabiqalbi. Geus bae kumaha teh ya Allah, ya Rabbi. Nu di imah mah hepe. Siapa? Lain dakwah pikiran nu di imah. Betul kan? Nah, iyalah dakwah nu mantek. Urang dijadikeun kiai, kuari dihormat ku jelema, dibule ku jelema, diagung-agung ku jelema, dibuya-buya di dunia ye, di akhirat salamet tahun henteuna. Datang ka mana urang teh ieu teh amar ma'ruf nahi munkarna. Kuari mah dikiaikeun, kuari dibuyakeun, kuari dimamakeun. Tapi di hareupeun Allah sia dibuya-buya teh, sia dimama-mama. Ternyata eta munkarat-munkarat sia Henteu ngomong-ngomong acan, bahkan hate sia resep sia. Aing nyaho sia ku aing dikiriman awewe bahenol. Aju sia teu dakwah. Tuh kan urang mah ya Allah ya Rabb. Tatangga hajat nanggap orkes. Aju pan sia diajak kondangan ke bae peuting bari deuleu biduan pan cak sia. Goblok pan teh sia. Di dunia urang dibuya-buya. Sabaramur sia anu ngeridit hiji benda dua harga anu berbeda. Sia diantep teu ngomong-ngomong acan. Dibuya-buya urang di dunia, tapi di akhirat ternyata urang diseret fatukhadhu bin nawasi wal aqdam. Dan urang mikiran kadinya embung urang jadi kiai. Embung. Embung urang jadi kiai teh komo ju pendopo merek gitu pun. Ah, dibere paling 1 juta 2 juta. Ya, da getek yang dibere kos gitu. Hanas di akhirat ke neraka, di dunia teu kabeli karimun-karimun acan. Enggak, tolak ke mah pun, lamun leutik kos kitu mah. Tolak, guys. Pokona mah lamun aya nu mere bangsa 10 juta kitu guys, sepak habek. Bobalkeun ka beungeutakeun. Sia ngajak ka neraka ka aing sia. Tambahan. Itu beres tuh. Tah ieu. Urang lamun mikiran ka ya Allah ya Rabbi salamat apa moal. Henteu rek mikiran batur, mikiran urang bae. Ieu nahi munkar urang geus datang ka mana ieu? Menurut Allah urang kiai teh bener apa henteu urang? Diagung-agung, dimulia-mulia, aya di akhirat urang diseret dikanarakeun gara-gara urang henteu nahi munkar. Mentak hayuh bae ngocoprak bae geus kiai mah ngomong bae geus. Ulah eureun-eureun, aya nu haram, ayo ngomong bae geus ditanggap teu ditanggap, ngomong bae. Kayak moal kebeli bakal grogol. Kurang nanti jalan teu eureun-eureun. Reman teh sungutna. Ye, itu mah tugas urang. Tapi disesuaikeun ya. Nah, yakin jelas jata datang ka aranjeun kabehan utusan nu ngaran Muhammad. Eta teh golongan aranjeun kabeh papada manusia nyaho turunanana jeung nyaho tempat kelahiranana anu azizun alaihi ma anitum harisun alaikum tinggal bil mu'minina raufur rahim. Falanas'alanna alladzina ursila ilaihim wa lanas'alannal mursalin. Wallahu a'lamu bimuradi. Engke urang tekan kiamat, sanggeusna kiamat tiupan pertama Kangjeng malaikat Israfil alaihi salam niup jelema teh ka kaler ka kidul ka wetan ka kulon lulumpatan anu keur nyusu anakna dibalangkeun budak leutik keneh kakarak leumpang ge geus huisan kobo aki-aki mah modar di dinya. Geus aki-aki mah teu kudu kiamat kuari ge titah leumpang di nu panas engke ge oleng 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 gejebur sorangan. Mantak lamun perang nya mah engke ku Amerika ge moal ditembak. Moal nya perang tutut hook senjata nembak nu kieu cek. Antepkeun. Lupat sia, lupat di kieu-kieu doang. Moal ditembakeun hook peluru aing ka sia. Budak beladik budak beladik goplak nu kan bener kan. Paeh sia mah geus. Aki-aki atuh. Teu kudu diangsongan senjata aki-aki mah. Angsongan sieni urang Lampung. Ayo sia kena naik paeh di luhur beuteung. Nah, ieu ke kiamat beres paraeh ganti bumi rata gunung. Masya Allah. Mentak kurang lamun nyaritakeun ente nyangka gunung teh bakal na angger horenganan tamur mersahab. Gunung nu ku urang kaciri teger watarol jibala ente neuleuh gunung pajar ente mah gagah tegak luar biasa horenganan gunung teh lempang tamur mersahab percis okos mega bae lempang gunung ge engke balempang. Tiup ku malaikat Israfil. Ha lelempangan ka kaleng aju. Wataral jibala qamidah, disangka gunung teh teger kuat horenganan tamuru marra sahab leeh eueuh nana gunung sakitu tegerna leeh ah komo si Juned aeh ajur ganti rata eueuh laut eueuh gunung kobe. Wah geus diterjemahkeun ku Raden Oma Irama kiamat eta terjadinya ada jadi presiden. Masya Allah, gunung-gunung yang tinggi menjulang hari itu akan dimusnahkan. Wah, pohara jasa. Masya Allah, lautan yang dalam sarua bae eta kos kitu jana beunang di Quran masalah eta. Ya Allah, ya Rabbi. Beres kabeh. Kuari hujan teng tiup roh ku malaikat Israfil. Tek. Saat merelentis kos toge cal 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 roh ararasuk ngeguh jelema. Wuh, nu tadina sepi eueuh sasaha. Wabeh poe kullu man 'alaya fan wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal kullu man 'alaya fan. Wabeh aya di bumi langit rusak modar kabeh. Wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Hanya Gusti Allah sorangan nangtangan Gusti Allah limanil mulkul yaum. Saha nu jadi raja poe ieu? Ai, raja Mesir, raja Mekah, raja Yaman, raja Indonesia, hudang ngaku sia jadi raja. Hah? Teh hudang Jokowi hudang. Prabowo hudang, cak Prabowo hirup keneh mah can nyaho. Bawa jadi henteu, itu bae tuh geus. Coba Soekarno, udah, kayak dia udang ke. Pak Harto, udah. Gus Dur, saya kan dilengserkan. Cek Gus Dur, ya saya emang gak ada tanggung jawab, bukan dilengserkan. Kalau saya lanjut, baru saya tanggung jawab. Untung saya dilengserkan. Ya udah, cek malaikat Israfil tenang, Dur. Masya Allah, tantangan limanil mulkul yaum. Geus beres kabeh harirup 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 harirup, harirup. Giring ka mahsyar. Timbang amal. Timbanganana, timbanganana kos timbangan emas. Aya talanjuhan, aya jaruman, aya cecepehan. Cecepeh nu sabelah langit jeung bumi mun dieusikeun ka dinya asup. Nu sabelah deui geus teu kabagian jadi bakal dieun asup. Ngan ku gede-gedena cecepeh. Ari nu deuk ditimbangna segede Juned. Leutik kan. Ku gede-gede amat deuk ningalikeun jeung nembongkeun kemahakuasaan jeung mahadahsyatan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wih, jelema digiring di berbagai negara kabeh ka mahsyar. Di mana letak mahsyar? Letak mahsyar teh Masjidil Aqsa. Berarti di itu boga sejarah dunia, boga sejarah di akhirat ge boga sejarah. Masya Allah karim. Iyalah, ye nu deuk dicaritakeun. Ngarangtung jelema kabeh. Malaikat Jibril cicing di tengah di hareup Kangjeng Nabi urang. Malaikat Jibril Mikail di belah katuhu. Jibril Mikail Israfil belah kenca. Kangjeng Nabi di hareup plek. Kumpulkeun ku Gusti Allah. Falanas'alanna allazina ursila ilaihim wa lanas'alannal mursalin. Cek Gusti Allah aing bakal nanya allazina ursila ilaihim ka umat-umat anu diutus para rasul. Ndek ditanya teh an ijabatihim ar-rusula wa amalihim fima balagahum, tentang ijabah ka para rasul jeung ngamalkeun naon nu disampaikeun ku para rasul ka maranehanana. Masya Allah. Di samping umat nu bakal ditanya wala nasalanal mursalin, yakin Kaula nu agung bakal nanya deui ka para mursalin mursalin utusan-utusan ditanya anil iblagi tina nyampekeunana. Ya Allah ya Rabbi, kabeh ditanya. Bari pertanyaan teh sabenerna mau walana qusana alaihim biilmin. Yakin kaula bakal nyaritakeun ka umat, ka para rasul. Kula bakal nyaritakeun biilmin dengan kanyaho, jelas nyaho. Wa ma kunna ghaibin jeung kaula teu gaib. Oh, teu nyahona kabeh nyaho, ngan tetep ditanya bae. Pan jelema ditanya teh aya nu nanya teh nyaho, nu mantak nanya ge pan teu nyaho mang. Kaula ieu deuk ka Bandung hayu, ieu jalan deuk ka Bandung jalan mana? Bener-bener teu nyaho berarti. Kaula mudik, ieu milu mudik deuk ka Jawa Tengah, Pak, deuk ka Jogja, jalan ka mana? Lontaran loba jasa, ieu itu Jogja, itu Jogja. Ka belah dieu manggih deui Jogja kanan, belah ditu ke manggih deui Jogja kiri, bingung aing mah ieu. Jogja deui, Jogja deui. Belah ditu tok Jogja deui. Isi jalan nu mana? Deuk ka Surabaya ge teu nyaho nanya. Atawa nyana nanya, Pak, ieu teh kula teh dek dagang, ieu cara dagang teh kumaha, ieu modal da sakieu dek nu didagangkeunana ieu nyokot teh dieu supaya teh teu nyaho nanya berarti. Pak, kula teh hayang kawin, hayu, hayang dek nanya bae ieu mah kira-kira kumaha ieu kula lamun kawin atuh babari modalna boga henteu. Ulah bakal hayang kawin sia teu boga modal mah. Nanya teh teu nyaho. Biasana nanya teu nyaho. Aya jelema nu nanya ngan aing mah sabenerna mah nyaho, ngan nanya sote aing mah ngetes bae sia teh nyaho teu. Padahal mah nyaho ieu, kos ka budak tanya, "Ceng, 2 jeung 2 sabaraha?" Geus nyaho nu nanya mah. Ngan ieu dites, 2 jeung 2. Cak bapak tolol sia. Kudu ngabalikeun deui ka aing. 2 jeung 2 sabaraha? Cak bapak, wah budak blon ieu budak. Mun cak bapak 4, kula 4, mun cak bapak 5, kula 5, ku bacak bapak bae. Nyaho ieu. Nu nanya nama guru ka murid nyaho. Nu mantak nanya teh dek dites berarti. Nah, aya deui nanya teh ngajejeleh. Boga anak minta duit, dibere tah 1 juta. Yo, meunang saminggu minta deui, teh jang anu bere deui. Minta deui, dibere deui. Geus kalima kali ka dieu sia, ka dieu. Cicing sia di dieu dieu. Hai, aing geus sabaraha kali mere duit ka sia bego. Teu meunang ta anak, atuh hitung bae ku bapak. Ditikem sia ku bapak. Goblok. Atuh nyahoeun bapak ge ieu geus mere duit sabaraha kali, nah sudah deuk dipake naon ta duit. Yuk sia di dinya. Pertama sia ku aing minta dibere. Kadua dibere, aju minta deui dibere. Tah aing neuk nanya ka sia geus sabaraha kali aing abah ieu mere duit ka sia. Teu meunang teu hitung bah. Teu meunang. Jalain kos kitu teh mah. Maksudna nyarekan. Aing lain sakali mere duit ka sia tapi ku sia teu digunakeun eta duit tuh tolol-tolol teh si otak pasang atuh. Menta deui si mah gawena menta malulu. Nyarekanan tah mah nanya tapi nyarekan. Go. Bari bah, ya mah boga duit, aju minta duit sabaraha sia mintana. Mio sabaraha tah mio. Oh sia heuh diberi mio tapi pake ku sia nya nu bener tah tah belikeun ku sia. Lamun kredit jeung cash lain deui bah hargana. Lamun kredit sabaraha? Barakara kredit? Ngomong sia lain seuri. Bahkan hese dek beli cash deh di akhir zaman mah kredit be model Yahudi teh geus kos karar itu bae. Nah, belikeun meunang meureunnanan setengah bulan bah. Pang belikeun motor di motor naon? Motor Mio anu itu ke mana? Aya mah aya bah, ngan ieu kebutuhan aya deui bah, bere deui. Ja aya ieu bapana ge. Duit mah eueuh bapana mah aya. Aya tah. Bere deui. Geus bere deui 3 kali. Je budak motor kamarana nya dibeli cenah kebutuhan-kebutuhan. Barang ditanyakeun ternyata eueuh dijual. Oh. Adek. Abah sabaraha kali belikeun motor ka sia? Hah? Sabaraha kali? Padahal teh mah nanya nyaun jan umang meulikeun lagi abah. Pan make nanya deuk nyarekan. Nah, ieu ge sarua ye. Allah teh deuk nanya ka umat. Atuh teh kudu ditanya ku Gusti Allah jauh nyahoeun. Ya Allah mah pangeran. Urang turun ka alam dunia Allah nyahoeun, kuari hirup dihirupan ku Allah, Allah maha uninga. Kemudian urang kuari ayeuna dibaya pagawean dagang berpolitik atau Allah mah maha uninga kapae-pae urang mah teu nyaho iraha bakal pae Allah bagus nyahoeun. Kok make ditanya tuh urang ku Gusti Allah, nanya da deuk nyarekan ka urang. Nah, ieu sia bakal ditanya ku Gusti Allah. Teu meunang kieu, eh sia ku aing pan dihirupan. Nah, ieu sia harita teh hirup, kemudian pagawean sia waktu hirup naon bae cak Gusti padahal mah Allah nyaho. Cek urang teh atuh coba bae Gusti kanyahona tumpahkeun ka dieu. Wah, dikerekep sia ku Gusti Allah. Teu meunang kos kitu nyanggakeun sadaya-daya Gusti, mun Gusti Maha Uninga. Nah, ieu bakal ditanya urang. Kabeh ditanya. Urang sebagai makhluk ditanya, Kangjeng Nabi lagi ditanya sarua bae. Urang ditanya tentang naon? Tentang an ijabatihim ar-rusula wa amalihim fima balaghahum. Urang teh ngaijabah ka Kangjeng Nabi. Narima kana ka Kangjeng Nabi syariatna jeung ngamalkeun datang ka mana? Ditanya. Zaman Kangjeng, zaman sahabat, zaman tabiin, zaman para wali, kuari. Junaid maju. Enggak. Zaman saha sia hirup? Beye. Aing mah lain nanya rajana lain, kiai sia nu nyampeikeun amanah para rasul, nu nyampeikeun nu tabligh, nyampeikeun amanah rasul saha zaman sia. Abdi harita teh gitu mui abdi harita di kecamatan mah kitu Kiturmudi naiknya ke kabupaten, ju naik dinya ke provinsi. Pernah nyampaikan? Ai dibayar nyampaikan. Ai henteu henteu. Mana? Muina mana? Mui. Panggil Mui. Ih, kuari nyana ngeungeunahana. Mui nagara sia saha harita? Mui abdi aya orang Kronjo. Panggil. Panggil. Ieu nu formal-formal. Nu formil-formilna dipanggil. Ah, eta mah geus teu bareres tah mah, lantaran nya nama ngomong aya dibayar, teu ngomong teu dibayar teu ngomong. Dibere naik ngomong boga jabatan, teu boga jabatan teu naik ngomong. Ieu mah anu berkeliaran bae sa. Nah aya. Aya digigir. Disebutan di Jakarta kiai anu kiai anu kiai anu di kampung kiai anu. Pernah nyampekeun? Pernah. Cara nyampekeun kumaha? Muludan. Bere duit. Eta lah lamun dari bere duit ngaco. Ulah nu eta. Nu asli nu nyampekeun nu asli saha ayo. Ayo geura dibejakeun diangsongkeun ka hareup deui kumaha. Coba eta urang lamun geus dikitukeun kumaha eta di hareupeun Gusti Allah. Ah. Sia zaman ieu pernah nyampekeun nyana bahwa nabi akhir zaman Kangjeng Nabi Muhammad pernah. Kemudian naon nu disampai-sampaikeun ku manehanana rukun wudu, rukun salat dan lain syariat lah dan sebagainya. Bener? Bener. Coba tanya kiaina. Kiaina ditanya deh. Sia pernah nyampaikan? Bener. Nyampaikan lah iraha bae. Ai diondang muludan. Sok diberkatan. Aya. Mun teu diberkatan dibuledan moal kadinya deui. Wah, teu beres ya. Aduh, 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 Masya Allah. Lah, ieu bakal caritakeun lah secara global bae umat bakal ditanya tentang narima syariat ti Kangjeng Nabina nya atawa henteu aya apa henteu. Ditanya, "Hei umat, pernah henteu Muhammad nyampaikeun amanah ka anjeun, tabligh risalah?" Wah, jelema burr kabeh ngomong, aya nu pernah, aya nu henteu. Ai Islam kabeh nyaritakeun pernah, kafir mah henteu, kan bela dirinya. Cak Nasrani teu pernah kami mah, teu pernah sampai berita-berita kebenaran Muhammad, teu pernah sampai Muhammad nyaritakeun tentang syariat, teu pernah. Nasrani Yahudi kabeh wah, bangsa encek-encek kabeh ngararomong engke mah. Kuari nyana baru teu buuk beuteungna. Engke mah nyana di ditu pias. Teu pernah nyampekeun nu mata kaula teu iman ge ka Gusti, teu iman ge ka Muhammad. Oh, berita nyampekeun. Maka uranglah jadi saksi. Wah, pacencongan urang jeung urang. Tidinya lah al yauma Nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Rame atuh pan. Wah, encek kampung Melayu ngomong. Hanya. Ah, geus teu make haya kampung Melayu mah. Encek RRC bener. Nu kampung Melayu mah geus pohon, bapak biasa encek lagi geus teu bisaeun. Eta mah nya encek nya susah, ya Allah, nya di neraka saneng-neng rugi na kabina-bina. Hehe, pohara jasa. Ari tatangga nama nu Islam sanajan nyana ka neraka pan bakal dikaluarkeun. Tatangga si encek. Milu nya dan digawe jeung encek. Tapi kan nyana lantaran aya imanan tetep dikaluarkeun, untung kan. Nu ieu ieu, fala nas'alanna alladzina ursila ilaihim, ditanya umat tentang nerima atau henteuna ka para rasul. Jeung sanggeusna nerima ngamalkeunana. Macem-macem ke. Rame. Wala nas'alannal mursalin. Para rasul ge ditanya, Adam ditanya, Idris ditanya, Kangjeng Nabi Nuh ditanya, Kangjeng Nabi Sulaiman, Kangjeng Nabi Isa, Kangjeng Nabi Musa, Kangjeng Nabi urang ge ditanya, nyampekeun apa henteu? Masya Allah. Padahal mah Allah teh nyahun falanakussanna alaihim bi'ilmin wa ma kunna ghaibin. Teu gaib nyaho, ngan endek hayang nyaho coba datang ka mana bari dek ditaubeh, di memeleh dijejeleh. Aya jelema anu abdi mah ieu hirup teh di zaman SBY, kiai na harita kiai pulan, abdi mah teu pernah ngadenge nyana nyampeikeun nyampeikeun ore cok jelema teh falanakussanna alaihim bi'ilmin. Cak Gusti Allah nyaho aing ge. Sia teu ngaku datang tabligur risalah melalui kiai anu siana. Cak Gusti Allah nu teu ngajeding teu ngadenge. Pan aya muludan, pan aya rajaban, kiai ngabuka pangajian tong-tong ge datang ka songhek. Siana nu teu daek falanakussanna alaihim. Allah jaritakeun ngeunaheun bagi kiai nu katitipan ilmu sampaikeun. Besi engke di akhirat ditanya walanas'alannal mursalin, ditanya para mursalin, ditanya para wali, para kiai ketika urang dikahareupkeun kiai anu sia di zaman anu nyampekeun henteu henteu kunaon sia dititapan emang teu nyampekeun oh nu ngondang kunaon sia nu mata kayang diondang ieu cak nu ditangkal amun naon tah teu nyaho nya nambongan di ditu tah ngadeukeutan tukang sate ieu tah. Tuh kan ditanya kabeh, umat ditanya, para rasul ditanya, Gusti Allah, umat ditanya, para wali ditanya, umat ditanya, kiai ditanya kabeh, mana ting rame nah wa ma kunna ghaibin. Sabenerna mah atuh aing teu gaib, eueuh teu kanyaho teu nyaho an iblagir rusul wal umamil khaliyah bima fi ma amilu. Nyaho tentang nyampekeun para rasul, nyaho pisan atuh uning pisan. Jeung ubat-ubat anu sepi tidak pengamalan, nu ngamal jeung nu henteu nyaho Allah secara perinci juz'i satu persatu nyaho Gusti Allah. Si ieu ngadenge, si ieu ngamalkeun, si ieu narima, si ieu teu ngamalkeun, si ieu narima, si ieu ngamalkeun setengah, si ieu narima, si ieu ngamalkeun apa, si ieu narima, si ieu teu ngamalkeun. Nyaho Gusti Allah bakal dicaritakeun hiji-hiji. Falanakussanna alaihim bi'ilmin wa ma kunna ghaibin. Eueuh nu gaib teh Gusti Allah. Gusti Allah maha uninga. Nu mantak urang kuari salat ti peuting teu kudu dikanyahokeun ku tatangga, cukup ku Gusti Allah. Engke bakal ditanya, ketika ditanya, aya teu berita tabligur risalah aya melalui saha kiai anu. Sia ngamalkeun tante nyanggakeun sadaya-daya ka Gusti-Gusti maha uninga, abdi peuting-peuting ge hudang haju kieu haju hees deui. Eta anu ku aing deuk ditolol-tolol ge sia. Goblok sia. Hudang mah hudang tapi ngan kiih doang. Tapi kan uninga Gusti Allah aing nyaho ka sia, sia sok ngaji. Lempang ngajina nyaho, aing ngadengekeun nyaho, haju ngamalkeun nyaho, peuting sia hudang haju tahajud. Aing mah keur nanya bae cek Gusti Allah sebagai pangeran. Ditanya ku aing hijep padahal mah aing geus nyaho falanakussu alaihim falanakussanna alaihim biilmin wa ma kunna ghaibin. Oh nu gaib jang aing mah. Aing nyaho ka sia, sia narima ti kiai anu, kemudian sia ngamalkeun. Geus ke belah dieu, belah dieu. Ya sia. Zaman sia abdi bareng jeung si itu hirupna. Pernah sia ngadenge urang ti kiai? Pernah. Ngamalkeun. Gusti maha uninga teu kaburu Gusti. Naon bae kasibukan sia? Abdi di pabrik Gusti. Mana babaturan sia nu di pabrik? Aya tuh itu. Sia ke di pabrik. Sia eta neangan duit jang kitu napakah pamajikan jeung keluarga sia sempet salat. Salat abdi mah. Minggu ngaji lamun teu keur gawe. Emang aya nu minggu gawe? Aya. Abdi mah ieu teh ai naon kitu ngaranna kesempatan salat mah salat. Tah, bareng sapabrik sia. Pan sia mah salat sia henteu. Nyangakeun Gusti. Dek kuas. Wa ma kunna ghaibin, eueuh gaib. Nek ngomong naon sia, aya dalilna tah babaturan sia mah jadi pabrik ke sapabrik pala jeung sia, malah sakontrakan sangarendeng, si ieu mah ja salat sia nu henteu. Nah, nu matak sapabrik aya bae tah nu dibere daek salat jang dalil engke di akhirat. Besi nyana ngomong bo Gusti bongan abdi mah dibere susah, haju di pabrik teu kaburu salat Gusti neangan duit bae. Babaturan sia datangkeun, ja susah sarua, pas salat. Sia ka ditu atuh. Dek lumpat ka mana sia? Ayo sia, da wa ma kunna ghaibin. Waduh gaib jago sia mah dek nyarekan bae supaya kadenge ku ban sojen. Tinggal babaturan-babaturannya na waduh si itu dicarekan. Wah, henteu aing dicarekan. Aduh, dek lumpat ka mana ieu aing? Dek lumpat ka mana? Nah, kabeh bakal ditanya. Fala naqussanna alaihim bi'ilmin wa ma kunna ghaibin. Tanya hiji-hiji. Bari Allah nyaho. Oh, lu gaib ka Gusti Allah supaya jelas Allah teh pangeran dek ngajejeleh jelema ditanya ku Gusti Allah kunaon sia kunaon sia kunaon sia persiapkeun ti kuari jang engke ngajawab pertanyaan eta lain lalagaan ieu mah Al-Qur'anul Karim wal waznu yauma idzinil haqq. Ya Allah, timbangan lil amali dipasang aliso li sohaikiha atawa jang nimbang amal bibizanin lahu lisanun timbanganana aya jaruman wa kafatani aya dua cangkok dua mangkok dua cecepe kama warada fi hadis. Kanjeng Nabi geus ngajelaskeun ayat tilu hadis tu ngajelaskeun tentang sifatan mizan, tentang pertanyaan-pertanyaan jaga. Maksudnya naon? Timbanganana jelas, nu ditimbangna apa jelemana, apa amalna, apa bukuna. Eta lah Kanjeng Nabi nu ngajelaskeun. Aya nu jelas ngajelaskeun Kanjeng jelemana langsung diayakeun. Di hadis lain Kanjeng Nabi nyaritakeun jelemana mah tetep nangtung di ditu, nu ditimbang adalah sohaib buku-bukuna. Cek sakaol mah lain buku-bukuna, amal bae diwujudkeun ku Gusti Allah. Amal bagus herang, bagus caang, amal goreng poek joreng. Nu jelas mah deuk kumaha ge ima urangna wa ima bukuna wa ima amala, pan nu jelas mah tetep bae ditimbang-timbang keneh. Ieu lah ayatna wal waznu yauma idzin al haq. Timbangan nyata, timbangan nu hak nu bener yauma idzin harita bakal dipasangkeun. Jangan sing hade faman saqulat mawazinuhu faulaika humul muflihun. Saha jelema nu ditimbang berat amal hadena faulaika humul muflihun, bahagia. Wa man khaffat jelema anu hampang mawazinuhu kahadeanana berat ku kagorenganana faulaika alladzina khasiru anfusahum, jelema eta lah anu ngarugikeun dirina waktu di dunia bongan teu daek beramal bitaswiriha ilan nar ku sebab dijongklokeun ka neraka bima kanu biayatina yazlimun ku sebab maranehanana ngazolimkeun teu percaya ka ayat-ayat Allah Subhanahu wa ta'ala. Nu mantak urang mah alhamdulillahirabbil jauh masa urang ka Kangjeng Nabi tapi urang iman ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jauh jeung Kangjeng Nabi tapi urang ngalaksanakeun syariatna. Dibabaca ku urang sifat wajib di Kangjeng Nabi di para rasul teh opat. Urang di antarana kabeleteran kuari. Tah di dieu lah bakal ditambah ditimbang saurang-saurang. Malaikat Jibril di dieu, Mikail di dieu, Israfil di dieu, Kangjeng Nabi di dieu. Cek sakaol Kangjeng Nabi ngajelaskeun timbangan hade nu gede jurusan sorga, timbangan nu goreng ieu neraka. Asal ditimbang let ka dieu ka kenca, belah dieu geus tinggal ngagejebur ka neraka. Asal ditimbang leketai ka belah dieu geus sorga, tinggal berangkat ka sorga bae. Ya Allah ya Rabbi. Kuari urang teh cek sakawal Kangjeng Nabi ngajelaskeun timbangan teh timbangan qada wal adli. Ieu timbangan teh timbangan papasten jeung keadilan. Nu mantak kuari urang timbang diri urang. Kuari kurang kudu timbang kajujuran jeung keadilan urang geus datang ka mana urang nuturkeun Kangjeng Nabi. Geus datang ka mana ngalaksanakeun syariat Kangjeng Nabi ketika ditimbang kurang bera rasa. Aing lamun ditimbang berat mana ye? Ti mata bae mata ye, lobaan dipake neuleuh Quran apa lobaan dipake neuleuh TV kurang bae timbang. Kuari ye. Qada wal adli kuari cek Kangjeng Nabi timbang maneh merenung. Ceuli lobaan pake ngadengekeun musik apa lobaan pake ngadengekeun urayan-urayan. Hayo coba hayu. Apa lobaan ngadengekeun anu hasud ka urang, anu ngomongkeun ka urang, apa lobaan make ngadengekeun Al-Qur'an, hadis, kalam ulama. Timbang ku urang sorangan bari merenung kieu. Urang timbang ku sorangan bae hayu geura. Leungeun lobaan pake nyekelan naon ieu leungeun. Hayu sia leungeun, apa nu teas-teas apa nu hipu-hipu. Ah sia leungeun. Timbang ku sorangan urang komo nu geus kolot mah maningan ge beli mah molotot begahan kos kobo dewek ye. Tinggal nyi hajina, "Hoi. Mana eta mata kosong amat?" Henteu kosong teu naon. Naon ngalang layung kitu. Henteu atuh dirinya bae heula. Eta molotot kitu. Keur ngarenung ngaji tadi cek kiai aing ieu geus asa di akhirat bae. Heuh. Ya haji teu percaya aing. Karak kuari bae. Kalau ngomong gitu atuh sia sia ini bener ku sia digitu-gitu. Dikenal tuh. Iya iya keur ngalamun aing di akhirat ye cek kiai ge timbang cenah amal. Hampura aing haji, ya tuh lagi hampura tah geus rada deres sakitu mah. Kula deui beureun hampura sok nyerekan ka Pak Haji teh atuh hampura aing geus dihampura jasa. Mun aing kawin deui tah kakarak dek bener ge. Tah urang ngarenung ye aing lamun ditimbang kuari andai kata paeh aing ye ditimbang beratan ka mana. Mulai urang ngurucut cai mata. Gusti. Tibalik datang ka kuari Gusti Allah nyaritakeun kahirupan para rasul nyawa ditaruhkeun jang ka Allah. Terus di para sahabat nyawa ditaruhkeun abdi manarohkeun harta ge ku pait-pait teuing. Di zaman para wali songo eta teh perang nyawa taruhanan. Urang lamun zalah ka Kudus Masya Allah jana mapan balik teh dicacag. Nuku urang kuari di zarahan di Kudus Sunan saha ngaranna? Kudus. Tuh siapa jarah jarah bae teu nyaho ngaran. Ayo kiaina poho buku aing ge. Tuh eta pan nya nama perang Sunan Kudus mah perang balik teh pan dibawa teh tinggal nyawa balancak sakaol bapan potong ieu na ge. Nuku urang di zarahan eta saja persodi Kudus teh Kudus Masya Allah balik nyawa batur mah nyawa taruhana pake liilai kalimatillah renungkeun ku urang. Ai aing boro-boro nyawa duit ge ku pait-pait teuing ge aya masjid ge butuh ka keramik hook biasa. Geus sababaraha kali mah haji jaman haji mah atuh jajan mah aya atuh ieu keramik ieu keramik nu sejen heula ke kurang karak aing. Kurang karak aing hayu heula nu sejen. Heulanan besi teu kabagian beramal nu sejen eta ngomong hebat jasa pan. Ayo urang babarengan heulanan nu sejen bae geus beres gaji ieu mah geus beres keramik alhamdulillah tuh. Biasa gaji neraka tah mah. Kuduna ge nu sugih mah lain kitu. Haji ieu keramikna kumaha ye? Saha anu geus siap keramik? Batalkeun. Batalkeun geus. Pak Haji duit loba di bank anak geus di ngaranan. Ari Pak Haji na aing mah teu boga duit. Sial teh Ki Haji. Tolol emang nu sugih mah kos kitu bloon. Batur bae dikesek-kesekeun. Tah hayang urang mah hayang ngadenge tuh geus kitu. Mang anu sekian meter, mang anu sekian meter, mang anu sekian meter. Geus aya sabaraha eta? Aya 20-an mah. Bejakeun ka Mang anu lain teu butuh kitu nya. Dia mah ku Pak Haji bae kabeh. Sapira 500 meter. Lah, sabaraha kebon 500 meter. Geus tuh jual ke tetangga habek beres. Oh bener lagi Haji. Dasar pelit-pelit bae. Tah ngeunaheun urang ngadengena. Bejakeun, gas. Dulu-dulu sadaya hampura ieu mah deuk ditarima tarima bae nu sameter 2 meter ngan ke dialihkeun ka nu sejen sebab ieu keramik ditangkes ku Pak Haji anu. Oh, maksudna abeh teu kesel deui cek jada teh ieu mah duitna aya naon teh geus alhamdulillah atuh. Nu kami mah geus kanaonkeun bae kan ngeunah. Ngeunaheun teh mun aya di lembur nu kos itu. Gimana henteu Pak? Ayo heula ke kurang aing. Kurangna sameter eta nu dimaksud ku aing. Aduh, ya udah. Sugih dur-dur pet nu kos kieu mah tah. Iyalah wal waznu yauma idzinil haqq fa ulaika faman saqulat mawazin. Kangjeng Nabina di dieu. Maksudna naon eta Kangjeng Nabi di dinya cicing. Ya Allah ya Rabbi, Kangjeng Nabi lain samanea. Ketika ditimbang umat Kangjeng teh ti heula pan al awwalun al akhirun, umat Kangjeng Nabi teh pang pandeurina diayakeunna pangheulana ditimbangna. Kangjeng Nabi di dinya sabelah Kangjeng Nabi cicing di cukang neraka jahanam. Masya Allah, lain lalagaan Kangjeng Nabi emang kumaha? Begitu ditimbang teh nu kadeuleu ku Kangjeng Nabi leket teh ka kenca Kangjeng Nabi nyekelan surat kukoh ngaranna tek gegera dikajakeun tek. Naon cak ieu ulah bomong. Berat pantat tadina ka ditu kok jadi ka ditu salam. Surat leutik mah eusina la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah eusina eta tah lah leutik jasa surat. Asal ketei ka ditu. Naon teh cak Jibril ulah lomong nu penting salamet bae. Sana senang jasa urang boga Kangjeng Nabi modal kitu senang. Mun aya presiden nu kos kitu mantap jasa tah. Ya Allah ya. Bahkan sinar sholawat maka deuleu. Begitu dek ditimbang, dek ditimbang. Tak, timbang. Leketek kade. Maneh kadeuleu ku kaula cek Kangjeng Nabi. Ai Tuhan saha ma ahsana wajhaka wa ma ahsanaka khalqaka. Saha ieu kasep amat jeung bager amat. Ana nabiyuka Muhammad. Oh, ku kaula kadeuleu maneh sok maca sholawat 11 ta salat. Saeutik jasa cek ya kaduhung aing 11 baheula isin ieu diomongkeun di hareupeun jelema. Cak batu deh 11 doang. Geus kajeun 11 ge lantaran saya istiqomah geus begitu ditimbang tek tendenan sholawat ka dieu. Oh, 11 bae kuat ka salamet. Tas salat 11 nyana nanya heula mas anak wajhaka kasep amat Tuhan saha jeung tita tadi tutulung bae. Ana nabiyuka Muhammadun. Oh, pohara ieu. Kaciri ta nu sok baca sholawat mah ku Kangjeng Nabi, kaciri sidar sholawat. Nah geus disalamat-salamatkeun. Mantak kuari ulah-ulah cicingin. Geus kolot poe Jumat geus jam 10 ka masjid aing teu bisa jam 9 mah. Teangan di dinya tihang jang nyalande. Tungtungna lain baca sholawat. Tasbih ka mana, mata ka mana. Bahkan aya nu nyokot ge tah babaturan tasbih teu nyaho nya. Barang hudang aya tasbih aing ka mana. Aduh teh baca sholawat lah mumpung urang hirup, komo nu geus kolot mah ieu inget wal waznu yauma idzinil haqq ya Allah ya Rabbi. Ingis jasa. Untung aya Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lantaran kebelah dieuna mah cepet ya cepet, limbangna cepet. Cepet. Jadi Kangjeng Nabi kan lah tuh kulantaran sorangan limbang cepet. Lai ka dieu, lai ka dieu. Aya anu henteu kabagian sapaat. Kaburu Kangjeng Nabi na keur meunyeuna ka dieu, ieu ka dieu, dibalangkeun ka ditu kan. Waduh, aing Muhammad ba Muhammad bae cek nyana. Aing teu kabagian ieu. Ah, tapi tetap Kangjeng Nabi kadeuleu ku Kangjeng Nabi pas gagolepak ka neraka, cekel ku Kangjeng Nabi. Minta tulung ka malaikat Jibril. Jibril salamat ka eta. Ci atuh mah geus jore cek eta teh. Jadi itu lagi main simplong melulu ya. Aya sholawatan cek Kangjeng Nabi. Sabaraha sia sok maca sholawat? Ai muludan cek nyana. Maca tante, henteu ngadengekeun doang. Lumayan sakitu ge cek Kangjeng Nabi. Nyana daek ngadengekeun. Assalamualaika zainal anbiya, ya assalamualaik. Assalamualaika atqal atqiyai. Nu macana mah santri kan jeung kiai. Ai sia, kula mah cenah ngatur-ngatur eta berkat cek nyana. Aju ngatur-ngatur diatur henteu jang kula heula teu. Tetep salamet bae. Pan mah apa ara eta. Ngan eta teh ngaguling heula ka neraka ta mah. Tapi tetep kok rawel. Jibril salametkeun. Masya Allah Kangjeng Nabi moal aya pang sibuk-sibukna ieu ketika wal waznu yauma idzinil haq. Sibuk jasa Kangjeng Nabi. Geus manu ieu, geus manu itu, geus manu ieu, nu itu, geus ulah aya bae umat Kangjeng Nabi nu ngagolepak ka neraka pohara jasa pan. Mantak teh kuari usul ka Kangjeng Nabi beusi engke kaleupasan. Teu kadeuleu teu karawel laju-laju teu kalekep ka bapana tuh. Aduh, pan geus kalekep apa teu kadeuleu ku Kangjeng Nabi. Umat aing geus beakeun kan Jibril. Beak geus. Aya nu teu kalekep, bangona mah aya. Pan kita tadi aing sakieu sibukna cek Kangjeng Nabi ka dieu ka ditu ka dieu ka ditu. Eta lah aya bae. Coba, tang. Ya, tuh bener. Cabut Jibril, cabut. Eh si ti kalekep kunaon? Kredit cek kira teh. Lewat ketik wari urang lobakeun maca sholawat ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apalkeun ayat ieu mah ieu jang supaya urang merenung. Wal waznu ari timbangan yauma idzin nalika dipertanyakeun umat jeung para nabi, yakni yaumal qiyamah al-haqqu, timbangan nu jelas, nu hak, nu nyata bakal dipasangkeun, urang bakal ditimbang. Ima urangna langsung, wa ima amalna, wa ima bukuna nu bakal ditimbang. Nu jelas deuk mamana ge pasti ditimbang. Renungkeun ku urang aing mun ditimbang beratan mana. Haju Kangjeng Nabi neuleuh tah henteu ka aing saat eta. Mun urang ditimbang bagus nikmat amat. Ketika urang ditimbang goreng haju Kangjeng Nabi neuleuh tetep ku Kangjeng Nabi diamankeun. Ih nu rempan mah timbangan urang jore Kangjeng Nabi na teu neuleuh ka urang. Apa ti kalekep eta? Tah ieu tah nu dikhawatirkeun beusi ti kalekep doang. Masya Allah. Mudah-mudahan urang kabehan engke katingali ku Kangjeng Nabi urang, disafaatan ku Kangjeng Nabi urang, sehingga urang kabehan salamet di bawah bendera Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim wa radiyallahu ta'ala an sadatina ashabi sayyidina Rasulillahi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Allahumma salli salatan tunajjina biha min jami'il ahwali wal afat, wa taqdi lana biha jami'al hajat, wa tutahhiruna biha min jami'is sayyiat, tarfa'una biha 'indaka 'ala darajat, wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma ij'al wa awsil wa balligh thawaba ma qara'nahu minal qur'anil azim, ma dzakarnahu wa ma sabbahnahu wa ma shallaina ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ila arwahi jami'i ahlil kubur minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat, khususan ila arwahi jami'i masyayikhina wa ila arwahi abaina wa ummahatina, jaddina wa jaddatina, khususan ila ruhi abi wa ila ruhi ummi. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahumma ij'al kuburahum rawdatan min riyadil jinan wa la taj'al kuburahum hufratan min hufarin niran. Allahumma ij'al ni'matana da'imah wa daulatana qa'imah wa auladana wa talamizana ulama, wa la tusallit alaina zalima wa la tusallit alaina man la yakhafuka wa la yarhamuna. Allahumma sallimna wa sallim dinana wa la tasabaqtana imanana warzuqna ya Allah khairai dunya wal akhirah. Allahumma inna maghfirataka arja min amalina wa inna rahmataka awsa'u min dhunubina. Allahumma illam nakun ahlan an tablugha rahmatan nablugha rahmataka, rahmatuka ahlun an tablughana, lianna wasi'at kulla syai'in ya arhamar rahimin. Taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Shalli wa sallim ala jami'il anbiya'i wal mursalin. Alhamdulillah.